Masih jauh gak rumahnya? Jauh, masih jauh. Heeh, jauh. Udah. Ah, lieur basa. Tuh, di situ tuh. Orang Johara tuh di situ. Oh, banyak. Kalau yang ini namanya kampung apa nih, Kak? Kampung Nagawir. Oh, ya namanya ya? Koncong Soang itu sama. Tapi kesini yang kesini banyak, banyak. Banyak, banyak sekali ini. Sini. Yang datang ke sini banyak nggak? Banyak. Ya, se-Indonesia ge banyak lah. Wah, kesini yang datang? Iya, Pak. Di sini dukunnya bisa menggandakan uang ya? Ah, bisa, bisa banget ini. Ah, ya ntar ada takut kan. Apa ya? Ngomong apa? Mana? Wah, itu rumah tuh, itu tuh, tuh, itu tuh. Mana itu rumah apa kak? Apa itu? Mana rumah? Tuh, itu. Oh, itu. Iya, ngomong Indonesia mah euy. Mana? Ya, iya iya, iya. Oh, yang ini rumahnya. Ngomong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bah. Waalaikumsalam. Bah. Aya naon? Ya, ya pasien mah. Di dieu. Di sini di dieu sok. Dari sini rumahnya. Tarik teuing mah ya. Hese, saya dikeluarkeun. Nah, iya bah. Naon? Sadar tuh bah. Naon? Iya aing pasien. Irham. Ayo naon ka dieu? Iya bah. Dek naon ka dieu? Iya abah. Pasien. Salah naon teu boga duit? Iya abah teh, ieu teh aya hayang eta lah kumaha teuing teu apal. Hayang beunghar meureunnan. Hayang beunghar, tapi mun gadag. Heeh, gitu. Gitu. Tenang atuh ku aing diburak pokona mah. Abi mah kur kadiekeun we. Kadiekeun. Kur kadiekeun. Siap. Abi baliknya. Oh, enjo balik kalem ibu budak mau pulang dulu. Aduh, pulang aja ntar di rumah si mama kurang kenyang. Ya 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 ya. Ah, alien. Iya. Rek naon ka dieu? Iya, bah, saya teh pingin uang, bah, menggunakan hayang beunghar. Iya, iya. Aing teh mana narima syaratna. Syaratna naon wae, bah, geus kuat lah pokoknya. Saya ini udah bulat, bah. Udah bulat pengen uang itu, bah. Gimana caranya, bah? Gampang ari mana geus siap mah. Ayeuna ngilu ka Abah, daek teu. Siap lah, ayo. Heeh. Ayo, ayo. Kemana ya? Ayo. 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 Turkeun ka dia? Iya. Ayo. Tung. Ayo. Ayo. Bah, bawa air gak, bah? Wah, saya nama laan baju heula. Sok. Harus dicopot bajunya, harus dicopot, berbahaya tadi copot mah. Bisa moal mujarab kayak kera. Oh, itu santai ya, bah ya. Aduh, naon ieu? Aduh, hede sia. Kok susah, bah? Tar, bah ya. Iya, sok. Atuh da engselna eta mah engsel beton. Wasiat dari gunung. Ya, naruh aja di sini ya, bah ya. Taruh sok dedinya. Gak bakal ada yang nyuri di sini, bah. Gak bakalan. Soalnya ini jaketnya mau wah mujarab ini, bah. Bakalan. Iya. Lagi ini, bah. Ya, satu lagi. Aduh. Wah, saya jadi kedinginan ntar, bah. Biarin asal. Aduh. Aduh, bah, ayo. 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 Jauh nggak di sini, bah? Jauh dekat dari sini. Borok alila ah. Kemana, bah? Kau yang beunghar ini mah. Ayo. Kok jauh lagi ke sini ya, bah? Jauh. Kan ini tempatnya. Dia. Ya bukan syaratnya harus kedinginan. Kalau kepanasan jangan panas. Kalau di sini dingin banyak. Sok di dia ieu. Oh, ini cairnya, bah. Cairnya sok. Anu beungeutkeun ieu tamaskeun. Oh, iya. Ya siap, Bah. Penting saya beunghar pokokna mah. Dapat uang, Bah. Iya, dapat uang banyak. Enak, Bah, dingin, Bah. Enak, lain nama cai dari kalau di kota ginian, Bah. Walah, Bah. Mantap pokona mah. Bacaan ku Abah mantrana meh hayang beunghar. Ter. Seger mah. Cikiwir. Cikiwir, cikiwis, cikiwir, cikiwis, cikiwir. Bukan namanya. Ini digimanain aja nih, di liburan gimana, susah kalau liburan. Ditamaskeun, oh, teu apal mah. Tah, di kitu sok. Mana-mana nempel duit mah kana beungeut engke. Seger, Bah. Seger betul. Sebelah mana, Bah? Ka dieu enak mah tuturkeun. Waduh, tuturkeun. Ini anak asuh. Di dieu tempatna. Tah di dieu. Tapa diuk di dieu enak mah sok. Tah tempatna. Heeh, sok diuk heula. Oh, di sila di dieu, Bah. Heeh, sok. Oh, pas dieu, Bah. Ngan kade di dieu mah. Ngan kade di dieu mah bisa anu ngaganggu, lain ngaganggu teh rek mere duit. Oh, siap, Bah, siap, Bah, siap, Bah. Urang teh kudu peureum di dieu teh, Bah. Abah enak bere mantrana mancing di dieu kieu mantrana. Eh cikiwis, eh cikiwir, eh cikiwis, eh cikiwir. Ah, kitu nya. Pokokna mah lamun aya nu ngarain di dieu teh nya rek mere duit bisa anu nanaon. Nya. Ya, gitu. Ya. Tapi apa jangan jauh-jauh dari sini, Bah. Soalnya saya agak takut gini, Bah. Gak bakalan lah takut juga. Oh. Kuat mental kan. 1 minggu. Ada kok lama, Bah. Mudah-mudahan kamu buluka di sini. Adah kok gitu, Bah, jangan gitu. Geus, ayeuna muka abah tinggalkeun pokona mah nu ngaganggu, tong sieun aya mere duit pokona mah abah tinggalannya kade hati-hati di dinya. Ya, ya, Bah, ya, Bah. Makasih ya, Bah ya. Kok tempatnya gini amat yang cari uang di sini ya. Aduh. Tapi nggak apa-apa lah, yang penting saya sukses dapat uang, bisa menggandakan uang bener. Tadi siapa teh itu mantranya apa ya? Oh iya. Cikiwir, cikiwir, cikiwir. Beunang sih ku aing gitu. Aing beunghar mah gadag atuh lain kikituan, eueuh ada sebenarnya kikituan mah kabeh ge naripu atuh aing beunghar mah gadag. Beunghar mah lain hayang ka dukun, gadag. Di hayang ka dukun hayang gampang beun menang duit. Cungur ku aing ditipu we hakan sia. Gadag matakan. Liur sia tidak ka dukun. Dasar orang kota benang dibobodo ku aing berenangnya pajarkeun aing dukun pak aing mah tukang ieu tukang sebelah padahal mah aing mah lain dukun hakan sia teh ku aing dibere cikiwir cikiwis naon eta teh sebenarnya mah cungur eta teh cikiwir cikiwis empret embru naonan liur orang kota gitu lah benang ditipu ku aing aing dukun cenah dukun di mana aing mah tukang sebelah sebelah ke nu kieu. Aing peureum ah. Tilu. Ada apa ya ini? Kata si Abah tadi jangan ganggu uang. Kuat. Kuat, saya ingin sukses. Saya pengen uang sukses. Maneh teh edek naon ka dieu? Hah? Edek naon ka dieu? Duit, Bah. Hayang duit. Duit yang beunghar, Bah. Nyalieu saeutik. Wah. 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 Wah, ini mah bukan kaya, ini jadi takut saya, jadi merinding bener. Aduh, saya kena tipu nih uang nih. Benar saya yang kurang harusnya kerja ini, jangan. Hei, kumaha tuh? Eta sia teh nu dieu. Lain di bobodo. Nu dieu. Hah? Lompat budak lagi eueuh tinggal mana? Beunang teh eta euy. Bola mah tuh da orang kota eta. Daek we kudu di bobodo. Daek we. Aduh, ayo. Ah, daek orangnya di sisieunan. Lompat ditarik tadinya mana. Ah. Geus aing geus ah. Aduh, aing serius eta. Hasil teh eta teh. Teuing meureun di dinya hal hasil teh. Mana jatuh urang? Naon? Bet mana buruhna atuh? Murah sabaraha tadi euy buru lah ieu. Ya, murah sabaraha? Ya 20 juta. Naon kur 20 juta geuninganan? Jeung daun di daun ieu. Heeh lah lieur ku si ieu mah di keranjeng daun aing mah. Naon da? Kemah jadi duit eta mah. Jadi duit kumaha di korteng ieu mau korupsi. Ah, lieur mah bisa ditipu pan aing tukang nipu lagi menyan nu kieu patut aduh. Heeh, piraku ieu. Pan eta si duit teh menang ngodok dina taneuh eta. Menang dina taneuh mah situ teh mere duit beureunan ah. Abong lieur deh kah. Ieu teh kumaha? Kumaha ieu teh? Aduh.